Apal teh bunuh diri di Lengkong. Anu teu apal anu identitasna. Oh, geus lila eta teh. Heueuh pan eta teh ku urang. Oh kapanggihna. Polisi. Heeh. Teu apaleun si eta urang mana. Heeh. Terus ti bahkan ti Polres oge teu apaleun. Teu apaleun. Oh, udah ditanya, oh untung teh salamet gitu. Heuh pan harita teh tereleng ti gawir teh ti luhur. Heeh. Erek naon sugan teh si budak eta teh aya nu cilaka gitu budak naon sugan teh. Sing urang teh ngadodak bunuh diri ka Darmaga. Aduh. Kujubar eta urang seak langsung. Gep. Goblok sia teh dikepret. Sia teh urang mana? Cek uing teh dikitukeun nya harita teh nya. Teu ngaku, pan ka ente ge datang harita. Ditanya sempat ku ente urang mana, urang mana. Angger kan teu ngaku. Teu ngajawab pan. Ah, antu mun bigu. Ah, diakalan teh ku uing teh. Terus dikumaha harita? Ditonjok teh beuteungna ku urang teh. Atuh pae. Ah, antu utah. Utah naon? Utah langsung utah dodo. Bulolo. Ah, sia ti Garutnya. Harita keneh. Wah. Ya, ya. Rek unik aing. Uhun ah, uhun, aduh punten abi. Sia mah goblok. Lamun pas ditonjok beuteungna tahu cowok keluar tahu cowok dah yakin urang si anjur dah. Ya Pak, aing rek ka pos heula. Oh, iya, udah. Wah, dasar jamaah. Oh, lah. Dong.